Allah aya urang oge aya urang ngajujut asbab ayana urang margi aya indung bapa urang ayana indung bapa urang kumargi aya nini aki urang terus ku urang dijujut mata Gusti Allah masihan alamat gitu ya dina tiap-tiap kitab eta teh sanes dina Quran wungkul dina sadayana kitab bade Quran bade Toret bade Injil bade Jabur dugikeun ka syariat-syariat nu teu ninggalkeun bukti tertulis siga syariat Sunda contohna nerangkeun perkawis Nabi Adam mah gitu. Naon margina? Margi Nabi Adam ieu teh bakal jadi alamat keur jalmi anu nyukruk galur mapailaratan hayang pendak jeung pangeran gitu maksudna teh. Tamata ku Gusti Allah teh dimuat we kisah Nabi Adam teh. Naon margina? Cara bekerja akal jalmi pasti kitu gitu. Cenah Allah teh aya tapi da urang ge aya beda nanti Allah mah nu ngayakeun urang mah nu diayakeun ari anjeunna mah aya nanti teh nganggo asbab ari urang mah nganggo asbab gitu asbabna teh indung bapa asbabna teh nini aki asbabna teh uyun asbabna teh jangga wareng teras dijujut gok we sareng Nabi Adam oh nu pangheulana aya teh Adam ari Adam tah Adam mah eta mah ajali gitu teu nganggo asbab ari urang mah alami aya teh nganggo asbab ari Adam mah ajali teh nganggo asbab gitu di Adam dijieunna ku saha eta mah ajali cenah langsung ku Allah gitu. Tah si akal mah cara kerjana teh tiasa dihulang gitu. Lamun Adam dijieun ku Allah, ari Allah dijieun ku saha tah eta teh. Cara bekerja akal fitrahna teh kitu. Sanes dihuit, sanes dicarek, sanes diulang, dijawab gitu leresna teh. Dalam misalnya akal teh dijawab anggar nyimpen gitu eta teh hiji mangsa lamun aya momenna kaluar deui pertanyaan eta teh gitu diwaler we pencarian akal eta teh ku sifat salbiah gitu ya diwaler ku sifat salbiah teh tina salam hartosna salam teh nyabut gitu ya jadi sifat salbiah teh sifat anu nyabut gitu naon nu dicabutna teh perkara-perkara nu teu pantes aya di Allah gitu maksudna teh sifat salbiah diwalar ku sifat salbiah yang Gusti Allah teh kidam gitu baksana kidam teh Gusti Allah mah teu aya mimitina gitu teu aya mimitina tos we akal urang teh puas kenging jawaban eta teh puas dina hartos dalamun Allah aya mimitina kurang teu ka hartos gitu teu ka hartos teh naon engkena teu aya tungtungna gitu pan upami nu aya mimitina teh berarti aya nu ngadamelna teh gitu. Lamun Allah aya mimitina berarti Allah teh aya nu ngadamelna gitu eta teh. Allah nu kahiji didamel ku Allah nu kadua, Allah nu kadua didamel eta teh teu aya tungtungna. Matak ka hartos Allah mah kedah kidam. Malah cek akal urang teh sanes kedah kidam, Allah mah wajib kidam. Lamun Allah teu kidam ku akal abdi teu ka hartos gitu. Naon margina engke bakal teu aya tungtungna gitu lamun Allah teu kidam mah gitu tos akal teh ngatoseun teras urang aya Gusti Allah ge aya Gusti Allah mah nu ngayakeun urang mah nu diayakeun gitu Gusti Allah mah aya ngayakeun diayakeun aya teh nganggo asbab urang mah diayakeun teh nganggo asbab teras urang mah engkena teh tungtungna teh bakal eueuh kitu eta teh tungtungna teh bakal eueuh naon margina urang biasa nyebatkeun bakal eueuh data dina akal urang tos cekap gitu data dina akal urang tos cekap nyimpen ratusan malihan tiasa janten ribuan data nu kawitna aya di alam dunia mah geuning tungtungna teh jadi teu aya gitu sanes urang ngukur sanes kanten nu aya di alam dunia mah tungtungna teh mun teu ruksak beak gitu bade naon wae nu aya di alam dunia panungtungan teh pami teu ruksak pasti beak gitu. Tamatak urang aya. Urang gaduh kayakinan hiji mangsa mah bakal teu aya gitu. Nyata maot teh gitu teh. Marihan sanes ka urang wungkul, ka anak urang ge urang tos ngayakinkeun gitu. Ka asup anak urang engkena bakal teu aya. Lamun tos gaduh incu ngayakinkeun, ka asup incu urang tungtungna teh bakal teu aya. Naon margina geus apal panuntungan di alam dunia mah lamun teu ruksak beak gitu. Kalebet jalmi eta teh kitu lamun teu ruksak beak kumaha teh gitu teh. Terus dijujut ku urang teh.
lamun engke anak urang maot, incu urang maot, buyut urang maot, ras dicuk-cuk dugikeun kasih akal teh naroskeun ai panungtungan teh ieu teh di mana lalakon teh gitu. Kana ai ngajujut ka ditu mah tos terang ngawitanana, ai ka ditu mah ngajujut tungtungna gitu urang teh. Ieu teh panungtungan teh di mana ya teh kahirupan teh tamata alamat nu namina kiamat sanes diterangkeun dina Quran hungkul gitu. Dina sadayana kitab kiamat mah diterangkeun. Naon margina jadi alamat keur jami nu nyuksruk galur mapai laratan neneangan pangeran gitu maksudna teh. Teras we kiamat gitu. Dugikeun ka naon dina kiamat teh dalil anu paling populer nama kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap nu hirup panungtunganana bakal maut. Dugikeun ka Ijroil nu tugasna purah ngamaotan dina momentum kiamat mah maut Ijroil oge gitu. Kusa di maotan teh ku Allah teh Ijroil mah di maotan teh gitu. Teu nganggo asbab ajali maotan teh langsung ku Allah.